Para pamirsa pendengar carita Sunda Kang Opik di mana wae ayana, mudah-mudahan Allah masihan ka urang sadayana kasehatan dohir sareng batina. Tong poho ka para sadaya dukung ieu channel ku cara subrek. Tong hilap tekan loncengna. Masih kene ieu caritana guyonan orang Sunda. Kacaritakeun aya dua pasangan anu mana ieu pasangan teh bobogohan dina waktu keur sakola keneh. Singkat carita, ieu caritana teh ngaranna teh si Maman jeung si Rita. Jolwe si Maman teh nyarita ka si Neng Rita teh, "Neng, Aa teh bener-bener cinta sia ka Neng." Jol teh cek si Neng Rita teh, "Ah nu leres Aa." Cek si Maman teh, "Leres ih teu bohong. Ari kitu Neng cinta teu ka Aa?" Aipek cek si Neng Rita teh, "Nya cinta atuh Aa." Cek Maman, "Mun eneng cinta ka Aa, urang nikah atuh yuk." Cek Neng Rita teh, "Ih ari Aa, apan urang lagi sakola kumaha si Aa teh?" Cek Maman teh, "Kumaha kieu atuh Neng, lamun urang nikahna poe Minggu atuh, pan poe Minggu mah libur Neng sakolana." Carita carana kolor. Kacaritakeun si Oded jeung pamajikanana. Hiji waktu si Oded teh ngagerowan ka pamajikanana. Cek si Oded teh, "Neng kadieu heula sakedeung Neng." Cek pamajikanana, "Aya naon atuh Kang?" bari nyamperkeun teh. Cek si Oded teh, "Ieu Neng panggarokeun taeun akang," bari mukakeun kolorna teh. Eta pamajikanana molohok bari nyarios teh, "Alah sia Kang, loba sireuman kieu Kang. Kunaon atuh taeun akang teh bet digembrong ku sireum?" bari digaroan teh ku si Neng teh. Cek si Oded teh, "Heueuh Neng, eta tah tisaprak make kolor eta." Cek si Neng teh, "Alah akang mah paingan atuh, da kolor eta teh tadi teh ku Neng pake ngelap cai gula, pas tadi teh cai gula teh bahe." Carita si Maman datang ke dokter. Si Maman nanya ke dokter, "Dokter, bener teu urang teh beunang panyakit koneng?" Cek si dokter teh, "Bener man maneh beunang panyakit koneng." Cek si Maman teh, "Naon tandana Dok?" Cek si dokter teh, "Kapan eta waos bapak koneng?" Kacaritakeun si Kabayan jeung si Ibro keur ngobrol bari hareureuy. Cek si Kabayan teh, "Ibro, ari si Laing bisa teu ngabedakeun antara sapatu kulit asli jeung anu imitasi?" Cek si Ibro teh, "Teu nyaho. Cing atuh nu kumaha cara ngabedakeunana?" Cek si Kabayan, "Babari pisan Bro. Ye, si sapatu teh sinah dicocoreungit. Lamun eta sapatu barentol, eta berarti sapatu kulit asli.